Wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pang beberahmana. Mangjaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Beurit Bodas. Ieu dongeng para mitra sadaya karangan Watatang, ayeuna teh nincak bagian ka 6. Para mitra sadaya sakumaha nu kauninya dongeng parantos dugi ka nalika ieu para wargi sadaya nyaeta aya nu saleuseuriannya kitu. Atuh nu ngaganggu ka Mang Atma ki. Saha ye nu ngaganggu ka Mang Atma teh para wargi sadaya mangga urang sami-sami hanca bae. Mugi-mugi acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pang beberahmana. Carios nyambung nu judulna nyaeta Beurit Bodas. Karangan Watatang dina bagian ka-6 mangga urang teraskeun. Jempe sora nu seserian heuleut sawatar menit datang sora awewe ngabangingik ceurik bangunukannya nyerian. Malah disambung kuno jejeritan matak ngahariwangkeun. Atuh Mang Atma tambah kaget tuluy ngorejat nangtung bari luak lieu. Neges-neges kana datangna sora awewe nu jejeritan. Hing kadenge sora nu ceurik dibarungku inghak-inghakan. Sedang anjing babaung asa beuki lamat batan tadi kadenge diburuan imah. Keak-keak sora Korea karita teh disada asa handap naker. Nyaan keur Mang Atma kagetna teh asa kakarap. Ngadenge sora nu seserian jeung ceurik teu katingali jirimna. Na atuh aya jerit teh bimur pamajikan Mang Atma nu keur sare ngagebrang ngajerit. Bari ngorejat hudang puguh Mang Atma reuwas gentak muruka kamar. Bari teu lesot nyekel bedog. Samalah Nyi Sarti ge anakna kabawakeun ngorejat tuluy kaluar ti kamarna. Ti muruna Mang Atma pamajikan ngajerit teh teu aya jalma jahat mukakeun jendela kamar. Aya naon, Mak? Abah? Aya naon? Tanya Nyi Sarti nyerilik nempo ka kamar. Nyaho teuing da Abah keur ngajejentu di luar kadenge indung maneh ngajerit. Aya naon mur ngimpi maneh teh? Aya naon, Mak? Nyi Sarti milu nanya bari ngagedeukeutan. Astagfirullahalazim, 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 la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nya mah teh ngimpi Sarti, masyaallah Gusti nu Maha Agung. Bimur istighfar bari ngusap beungeut 2 kali. Maneh mah mani sok ngaleuwas pisan mur. Panyana lewek mah aya bangsat nu rek ungah tina jendela. Ngimpi naon atuh make jeung ngajerit sagala? Nyaan saumur malah asa kakara aya impian kitu. Dina hitungan teh kuring balik ti warung tas meuli minyak tanah jeung keur samjeung samaleun. Paleba pepengkolan sada sora lalaki ngagegero bari setengah lulumpatan. Barang diliuk ana bareh teh horeng isi inon. Tapi beungeutna tamleg we naon teh. Rupa si inon ari saseret beuheung ka hanap. Nah siga nu kawas beurit, awakna buntutan mending ngagebay. Jeung cawik-wik ge pinuku bulu dina hitungan teh rek ngarontok ka kuring. Cek Bimur nerangkeun perkara impian ningali rupa inon minantuna tapi ari kana awakna samodel beurit buluan. Dah maneh mah sok lain-lain ari ngomong teh.
meureun kai bibi ke dumeta mangkuk nasi Inon mantog ka dieu tas meunang ngageleneng dewek tong sok inget-inget jalma kitu patut bari nage naon mun eueuh tanggung jawabna pisan kanu jadi anak pamajikan jauheun aya kaingetan barang kirim ka urang anakna ge yeuh anakna ge teu dibere kerja jajan acan batur mah teu boga pakasaban di lembur init ka kota neangan pakasaban ieu mah kumaha cari keubeul pakasaban di lembur teh ngajedog we guam rajin turun ti imah ngadon ngadu bakot di tepas batur basa manggung naon kapanggih keur campego sisi sawah bari neuleuh pare mereka tetet nu matangke mah di mana geus leuwih teu dajang dina si Inon geus we minta diberesan lah cuma manyang rumah tangga ge ari salaki maneh teu makayakeun mah kuriak maneh we jeung nu jadi anak lang layeuseun kalaparan cek Mang Atma geus pok deui ngagogoreng Inon minantuna kalawan nita menta diserahkeun ka anakna sedeng Nyi Sarti mah teu nema ngan koloyong asup ka kamarna sabab kadenge budak anu bungsu ceuri atuh mah esah goloyoh ngedeng deui samalah Mang Atma ge ayeuna mah ngedeng ngadu tongong jeung pamajikanana teu kungsi memenitan reup Mang Atma sare meni ujug-ujug ngagebrak kerek nyegrek sajam antarana sabada Mang Atma jeung kulawargana sarare guluprak ditepas sada sora nu ting guluprak ting kerese siga nu meresan daun kawung teug-teugeun kepluk disamung ku sora nu gegeplukan geus kitu hing sora awewe ceurik meuni bangun nu kanyerian dibarung ku sora pating jarerit cungungung anjing kadenge babau meuni lamat sorana malewung mepeuskeun jemplingna peuting jempe sora nu jejerita disambung ku ngagegerona Mang Atma meuni atra sora awewe ngora keneh Mang Atma Mang Atma kadieu sakedeng kuring aya picaritaen ka anjeun kuring rek amanat ka anjeun tong sieun-sieun da kuring moal nganiaya ka anjeun samalah kuring ngarasa sono buru-buru ka dieu anjeun Mang Atma sakedeung kuring digeragoan di hareup kuring rek amanat ka anjeun sieun anjeun teh ka kuring teu nanaon ari anjeun ngarasa sieun atawa ngarasa curiga mising jelema jahat ngan kuring rek amanat ka anjeun omat ulah sakali-kali deui anjeun nyeun katelengesan ka asuhan kuring meuni dikakaya ku anjeun genep urang asuhan kuring dipahala ku anjeun aya nu diduruk aya nu ditek-tek beheungna aya nu dicacad anjeun teh telenges-teles deui Atma piragi asuhan kuring nyorohakaneun sakitu lamun sakali-kali deui nyeun katelengesan samodea nu geus-geus ulah majar kumaha sia pasti batur-batur asuhan kuring bakal leuwih ngaruksak malah lamun perlu diri anjeun dipake gantina pikeun asuhan kuring kuring ditempoan saminggu lamun anjeun teu ngalampahkeun deui katelengesan kana asuhan kuring pasti anjeun bakal senang pakaya anjeun moal rek disoro tapi sabalikna lamun anjeun nyieun katelengesan rasakeun pembalasan ti kuring kitu para wargi sadaya pok-pokan eta sora awewe nu teu katingali jirimna ngan jelas eta teh datangna teh sora teh ditepas cungungung anjing teu eureun-eureun babau sakapeung-kapeungeun babaungna teh para mitra diburuan imah hareup sakapeung-kapeungeun dipongpok kamar Mang Atma disangka nama Nyi Sarti geus sare deui si horeng nyileuk keneh bari nyusuan budak teu lila panon Nyi Sarti ceuleuyeuk taksiran geus karasa tuluy kakara gerek ngalenyapnya Nyi Sarti beunta sabab atra kadenge sora nu kekeresekan disangka ku Nyi Sarti Mamang Atma bapana nyokot daun kawung dumeh deketeun lawang kamar Nyi Sarti aya daun kawung sabeungkeun ngagantung dina paku tihang lawang kamar gero Nyi Sarti ngagegero lamun abah nyokot daun kawung abah teh
cek Nyi Sarti bari mencerong kana lawang kamar. Tapi nu digegero mah teu nema-nemalan acan, tapi sora daun kawung angger kekeresekan. Kunaon si Abah tadi gegero teu nemalannya? Keheuleun kitu ka aing lumeh tadi Abah nyaritakeun. Bapana budak ku aing teu diwaro. Bah, Abah, Ma, pokna deui malah ngagegero indungna. Uniang Nyi Sarti hudang turun tina dipan bareng katempo dina lawang kamar horeng eueuh sasaha. Atuh daun kawung anger ngagantung samalah teu oyag-oyag acan. Karna saha cenah nyokot daun kawung meni atra pisan kekeresekan. Piraku beurit mah make bisa naik kana bilik. Teuing lamun katebaku angin masugan dumeh hanapeun para. Nya, katebaku angin beureun karasa ku aing ngaribir ti para. Gerentes hate Nyi Sarti bari tanggal nempo kana lawang para luhureun gantungan daun kawung. Koloyong ka kamar deui kakaregerek gadung ngedeng. Ciri hil ku Nyi Sarti kadenge sora awewe seuri di pongpok kamar. Na atuh para mitra sadaya, ari puringkak bulu punukna muringkak rai karasakeun. Ari katamah-tamah kadenge sora manuk koreak meni ngayapak luhureun suhunan. Harita Nyi Sarti dedeheman tuluy ngusap beungeut anakna. Pangais bungsu gancang sinamalik sabab sarena nang karak bengkang. Jempe sora nu seuseurean disambung ku nu ngagegero Bang Atma bapana. Model sora tadi sora awewe. Mang Atma ieu kuring rek milu ngararep kapeutingan Mang Atma ieu kuring. Piraku teu apa ka sora kuring. Kitu kadengena ku Nyi Sarti. Pugu ari hate sapok-pokeun rek nanya tapi bibir asa page. Diwuwuh ka keung teu katulungan antuk Nyi Sarti ngaleleper. Malah hayang buru-buru beurang. Mang Atma isukan kuring ka dieu deui. Kuring sono ka emang geus heubeul teu papanggih. Kuring resep ka emang. Pokna kitu para mitra. Atuh Nyi Sarti beuki teu puguh rarasaan gancang budak anu bungsu dirawu. Sarta harita ditatangkeup. Ceuk pikirna Nyi Sarti bisi juri kuris. Lantaran harita keur usum pagebug loba nu katerap ku panyakit kuris. Jep geus kitu mah teu kadenge naon-naon deui. Ari lain sora bangkong jeung bancet mah asa beuki rame. Da puguh geus tengah-tengah peuting keur meujeuhna tali brasare. Gerendeng Nyi Sarti ngagerendeng jero dadana bari diuk nanangkeup budak. Saha cenah nu ngagegero si Abah teh meni atra pisan sora awewe make nyebutkeun. Rek milu ngararep sagala. Untung ku aing teu ditemalan atawa disahakeun. Eta ge ari maksud mah aya rek nanya. Ngan bibir asa pageuh, rek pok meni asa rapet. Heueuh pantesna mah juri kuris nu ngagegero Abah teh. Da eta make jeung seuseurean sagala nyebutkeun sono nyebutkeun isukan rek ka dieu deui. Kumaha atunya pilakueun aing ari geus kieu. Ari terus di dieu sok sieun katerap ku panyakit kuris mangkaning aya budak satilu-tilu. Ari balik deui kasarakan bapana budak kumaha? Sok sieun nu jadi bapana teu ngidina. Nu jadi bapa maksud teu ngidina. Bieu ge sakitu caritaanana ti nu jadi bapa meni siga nu gemeseuna keur ka bapana budak. Tapi keun bae lah masing dicarek-carek oge. Ku nu jadi indung bapa rek maksa we balik kasarakan bapana budak. Tibatan diri aing atawa barudak gering mah. Kitu dina gerentes hate Nyi Sarti make aya pikiran rek balik deui kanu jadi salaki sabab sieun.
Para mitra kaum dangu heuleut sawatara meniti sabada Nyi Sarti ngagerendang kitu. Cungungung anjing kadenge babaung lamat rei Nyi Sarti ka keungna datang deui. Atuh budak nu rek digolerkeun teu tulus malah ditatangkeup. Lenyap hate Nyi Sarti ngalenyap di barungku jajantung ratu. Sabab atra pisan dipongpok kamar sora awewe ceurik inghak-inghakan. Teu lidapok anu inghak-inghak teh kadenge nyarita lirih naker. Cece wayahna sarebu kali cece keheul oge kanu jadi salaki. Buru-buru gera balik kalawan barudak kabeh bawa. Hiji ge ulah anu ditinggalkeun di dieu sing karunya ka barudak mangkaning laleutik keneh. Gera balik cece salaki cece. Moal ambak moal teu narima kadatangan ku cece jeung barudak. Samalah pasti atoheun da pasti jaganing geto. Salaki cece bakal pinangih jeung kasinugrahaan. Bakal pinangih jeung kasenangan moal susah kudahareun. Kadangkala pakaya bakal namahan. Sadajan di dieu cicing jeung kolot sorangan ge moal aya kasenangan keur cece. Daek sotenan ngarawatan cece jeung barudak lain rek nyenangkeun tapi eta mah kajurung ku nafsu dumeh cece boga salaki kanu kaurang kaboga. Diwuh jelema nganggur teu boga pisan pakasaban. Tapi jaganing geto pasti bakal papangih jeung milik. Balik-balikanan cece terus cicing di dieu bari aya kajadian nu teu dipiharap ku diri cece. Tah sakitu amanati ti abdi. Kadarek digugu jeung teu nama terserah cece ari sakira cece teu lebar mah kana diri teu nyaah ka barudak. Kitu pok-pokan sora kadenge ku Nyi Sarti peuting harita meni atra naker. Ku dasar eta keur Nyi Sarti beuki gede niat rek balik kanu jadi salaki. Keur mah ngarasa keung ari katamah-tamah aya nu nyarita kitu. Atuh pitunuheun ngadak-ngadak jadi eueuh katumu ku teu karna pipikiran tapi kangong kadenge sora nu azan di masjid teu sare deui. Kocapkeun isukna kira-kira wanci hanet moyan sabada ngurus barudak. Nyi Sarti harita sedot-sedot nyisiran kalawan geus disalin ku pakean nu bersih. Gemolan pakean manehna jeung nu barudak geus ngajagrag luhureun kasur. Beres nyisiran koloyong kaluar ti kamar nyamperkeun ka Mang Atma bapana nu keur ngadaweung di tepas. Kabeneran Mang Atma ngareret sarta nanya. Reka mana maneh Nyai waya kieu geus ngaluis sigara kinit-kinitan. Pokna bari neuteup ka Nyi Sarti anu keur dieu. Nyata abah abdi terek nepungan heula bapana barudak ka girang. Cek Nyi Sarti nyarita bari tungkul. Kumaha? Pangdenge rek nepungan heula bapana barudak? Nya abah tema Nyi Sarti pono rek nepungan si Inon nu dimaksud teh. Mang Atma neuteub seukeut. Nya nepungan Kang Inon. Eta naon maksudna rek nepungan si Inon sagala? Kapan si Inon mah geus nyarita kitu? Heuh, nitipkeun heula maneh jeung barudak handapna saminggu, luhurna 2 minggu. Ku kitu ku kieu ceuk manehna ka dieu deui mere kaputusan. Ye Sarti ceuk abah mah eueuh hartina maneh nepungan oge. Moal dibere resiko moal malah manggih. Moal malah bakal manggih ka teu ngeunah diri. Ceuk manehna teh tu geuning tuh. Kakara jauh jeung aing sakitu poe geus ngoroyoh deui ka dieu. Geus moal henteu incuna, teu kaurus sakudu jadi ninina, teu kabaraban ku akina. Moal teu kitu sangkana si Inon. Da geus kauji ku batin abah oge. Si Inon teh jelema sulit. Sulit ati belang bayah komo hidungna mah goreng pucus. Montong geus we cicing di dieu rek naon nyampur-nyampurkeun lalaki kitu patut. Da abah malah mun jadi awewe samodel maneh boro-boro hayang nepungan malah mah teu hayang padeuleul deui beungeut. Ari maneh ayeuna hayo ngadon rek nyusul-nyusul deui jelema kitu. Sing boga harga diri batu saeutik mah sia Sarti. Jeung kudu ingat kana omongan si Inon sakitu matak nyugakna kana hate maneh. Cek Mang Atma nyarek ulah nepungan deui Inon. Aduh mah kaditu sotenan rek barang penta atau rek ngalamehan bapak budak rek minta diberesan. Tema Nyi Sarti ngabohong. Main tadi bahasan mah tong make kaditu sagala da si Inon kira ka dieu. Kira tempoan handapna 3 minggu. 3 poe maksudna luhurna 5 poe. Lamun sakitu poe eueuh we ka dieu kakak datang ku maneh kaditu datangan. Nya tadi tunggukeun ka dieu mah bisi manehna ukur alesan bah. Teu kitu hayo ke manehna ngejat kanu jauh nepi ka blengles eueuh. Rek ka mana nyusuna ari teu puguh dumukna mah? Tema Nyi Sarti. Geus kitu mah jep Mang Atma teu ditema deui kitu nama meunang sawatara jongjongan ngahulang. Taksiran keur mikir jeraweun nadana tapi teu lilapok nyarita. Heuh, ari kitu mah jongan tu kaditu. Ngan ku kitu ku kieu buru-buru ka balik deui nya. Ari barudak nu gala derek dibawa,
dibawa we bising nareangan Abah. Nyi Sarti ngoloyong ka jero bebeja heula kanu jadi indungna. Nu keur mesekan sampe di dapur. Geus diidinan mah teu lila Nyi Sarti ini. Barudak anu gede duanana dibawa nu leutik di ais. Sedeng gemolan pakaian ku barudak. Anu panggedena geus dibawa ti heula jalan ka pipir sabab sieun katingalieun ku akina. Teu kacaturkeun di jalana para wargi sadaya. Nyi Sarti geus tepi ka panganyerkan Inon salakina. Kabeneran Inon keur eueuh nyaeta ngakeur ngari. Atuh aya maesah indungna harita maesah keur nyangu. Kalacat Nyi Sarti unggah ka tepas. Ari anakna nu galede ting baretek lalumpatan jalan ka tukang. Gero nu cikal katelah maman ngageroan Ninina bari muka panto ka dapur. Nini. Eta si Jalu ka dieu jeung saha Jalu? Maesah bangun bunga kadatangan nu jadi incu gentak ngorejat nangtung. Jeung ma Nini, di mana hari mana? Di luar kene di pantona ditulakan ini. Tembal maman sirilik maesah ka jero dituturkeun ku maman. Ari adina nu pangais bungsu sadatang-datang teh tuluy ka pipir ningali domba. Hulu terak maesah ngalaan tulak panto ana brai teh nyawe Nyi Sarti. Harita Nyi Sarti langsung nanya. Ma cager ma? Tanya Nyi Sarti. Cager ari awak mah kumaha mana jeung abahna di ditu calager. Cager ma? Tema Nyi Sarti bari ka jero ngajingjing gemolan pakaian dituna si Sibili. Ari Kang Inon ka mana ma? Pokna nanyakeun salakina. Nyarita mah rek ngarit cenah bari ngoret di kabon. Sare budak teh teh. Sare geuning ma? Sarekeun atuh di kamar ulah kitu karunya cangkeuleun. Koloyong Nyi Sarti ka kamar nyarekeun budak nu bungsu. Teu lila kaluar deui ti kamar. Nyata abdi ka dieu jeung barudak teh kahijina mah hayang panggih jeung emak. Atuh kaduana men tadi hampura rumasa. Abdi sakitu poe ninggalkeun emak di dieu. Nya kitu teh we abdi teh ini teh dieu teh. Lain teu karunya ka emak ngan setengah nikahan pinapsueun. Ku ayeuna kitu ayeuna abdi ka dieu teh. Nyata maksudna mah rek tetep we di dieu emak. Tapi kitu ge lamun marido kacicingan ku abdi jeung ku barudak kalawan ditarima ku bapana barudak. Cek Nyi Sarti rada lumengis. Ih, ari keur emat mah bae teh teuing di dieu oge. Sabab tadi ge mama ngajurungkeun teh, nya ngajurungkeun henteu, nyarek henteu da kahayang sorangan. Cenah ayeuna rek di dieu riung mungpulung jeung nu jadi salaki nya syukur we keur kolot mah. Malah eta nu dipenta. Dawuh hartina antara salaki jeung pamajikan patukang tonggong, pamajikan di ditu salaki di dieu. Pan moal garenah meureun. Cenah eta aya pasualan antara salaki jeung pamajikan heueuh da biasana anu rumah tangga mah. Sok aya bae pakotrekna. Geuning piring ge tara diadu jeung nu jauh pasti jeung nu sawada. Ngan lamun teh mah aya kasalahan di salah saurang kudu pada asa kampura. Ulah saruana pabedang-bedang. Komo lamun nepi ka terus pepegatan mah mama teu satuju.
pokoknya makarunya kabudak lalu tikene ari kitu mah riung mengpulung pati-pati teu barangi dahar ge upamana katingali-tingali calageurna atawa gareringna salah saurang cek Maesah nyarita nu jadi minantu eta bebeja heula kanu jadi kolot di ditu pokna bari neuteup ka Nyi Sarti nu keur tungkul komo we bebeja mah didinan ku abahna atawa ku mana didinan tema Nyi Sarti panok keur kitu guru tak Inon datang tas ngarit tak geuning geus datang deui bapana barudak cek Maesah geuning Sarti geus lila Inon miheula nanya budina marah mai bangun nu ato kadatangan kudu jadi anak pamajikan Kakak Rajo cager Kang Inon alhamdulillah dina waruga mah sehat ka mana ari barudak teu kadarieu temal Inon gek diuk bari nu duduk ku sisi bilik ngareneng jeung gemolan pakaian anu bawa Nyi Sarti ka mana bida tarurun deui geuning tema Nyi Sarti koloyong Maesah ka dapur atuh geus kitu mah sabab keur barang gawe mesekan sampe gaplekeun bebeja heula ka dieu ka abah jeung ka mak puguh bebeja makan geuraheun teu bebeja heula mah atuh abah meureun apal akange meureun kana adat pangadatan jadi kolot abdi nya kitu bapak anjeun maka sebut geus nyedak aki-aki teh tapi meni eueuh-eueuhina pisan tiba heula nepi ka kiwari boleh barangasan we komo keur ngorana meureun teu saok kadua gampleng we cacak ayeuna geus sakitu kakolotan adat meni teu leungit-leungit kamari ge basa akang ka ditu lamun seug akang teuras kadu jadi bitoha mah dah teuing kumaha ngadenge caritaan meni asa rungseb lamun geus teh mah asa ngadahar dodol anu murag kana keusik ngan dipikir deui ku akang ka cida gorengna malah matak diseungsirikeun ku batur kasebut minantu jeung mitoha ngadon jojoh patutunggalan ana geus aya nu cilaka salah saurang moasaha nu susahna tah ku dasar eta we nu matak kamari ieu akang gancang balik oge horea manjangkeun catur sieun jadi papaseaan cek Inon tuluy udu daun kabu dan nyatu kadenge ku abdi ge basa-basana abah teh harita ku kituna muga akang ulah kurang-kurang ngahampura we kanu jadi bapak abdi da geus kitu sifatna aya basa kuat adat Batanwara teu naon da ku akang itu dipake nyeri hate teu dipake keuheum lah dianggap hiji panyepret atau panggeuing ngarah akang mikir sabalikna lamun teu kitu kana pasti akang kajongjonan moal aya mikirna ayeuna akang rek tumanya ka maneh eta aya perlu naon atuh maneh ka dieu teh nah dijurungkeun kudu jadi kolot atawa niat sorangan rek nuluikeun carita anu ti heula nah rek ditepikeun pamentana nu jadi kolot ti ditu pokona mah ye pamenta bapa maneh sabab kamari ieu basa akang ka ditu aya caritaan abah yen akang kudu meresan maneh nu hartina mah kudu nyerahkeun maneh nanya maneh aya maksud kitu Inon nanya kana pamadegan nu jadi pamajikanana nyaeta Nyi Sarti lain Kang lain kadinya nu dimaksud ku abdi mah ka dieu sote kahiji inget ka emak kaduana rek balik deui ka dieu tema Nyi Sarti keke-kelanan lamun teu salah dedengian bieu maneh nyebutkeun rek balik ka dieu nah bener nyarita kitu teh atawa na dedengian akang ukul Inon siga nu hayang ngayakinkeun kana carita anu jadi pamajikan bener maksud abdi kitu Kang jadi maneh teh rek di dieu nya nya tapi kitu ge lamun rek dirawatan ku akang jeung ku emak teu dirawatan mah teu naon nya pasti abdi balik deui kanu jadi kolot emang Nyi Sarti nyaritana bari ngalima ari keur akang mah nitah moal nolak moal eta mah kumaha pipikiran sorangan da tadi ge basa maneh balik kanu jadi kolot ye ka kolot maneh bari barudak di bawah kabeh akang mah teu nitah malah teu nyaho-nyaho acan iritna oge ukur kabejan kudu jadi inung di dieu cenah ayeuna rek di dieu deui bari riung pulung teu naon-naon ngan eta kumaha abah mah diidinan kitu pokona mah kaidinan ku abah hari diidinan mah henteu ngan abdi mah tetep maksa maksud abdi teh balik kanu jadi kolot teu aya nitah naon teh teu aya nu nitah estu niat abdi sorangan kitu ge lain nikahan teuing jadi salaki ngan pokona mah nikahan pinapsueun we abdi mah ayeuna balik deui ka dieu sasat niat sorangan eta kumaha rek ditarima nah abdi ka dieu deui cek Nyi Sarti tumanya ka Inon salakina bari ngareret tuluy net
Kumaha atuh para mitra barang Inon ditanya kitu ku Nyi Sarti. Baik ku akang mau burung dirawatan sabab akang ge tadi ge teu ngajurungkeun ini ti dieu. Ngan pepeuje ti saseret ayeuna ka hareup ulah rek boga adat samodel nu ka tukang-tukang. Geus nu geus mah ku akang di Hampura sabalikna akang ge kudu di Hampura ku maneh. Bisi aya caritan akang nu teu meurena nu matak ngajadikeun raheutna hate. Ayeuna urang pada ngarobah adat we urang temongkeun ka daek sangkan hirup urang duaan ulah jadi dagangan tatangga. Ulah nimulkeun karudet hate nu jadi kolot. Boh kolot nu di dieu, boh kolot nu di ditu. Kilang bara urang bisa nyenangkeun nu jadi kolot atuh ulah matak pi omongeun kolot. Pi kangewaeun deungeun-deungeun. Sajabat eta urang pada nguawula ka kasobaran. Inon ku ayeuna jadi sadar make nyarita sagala kanu jadi pamajikan. Ari eta buntelan naon? Inon ngareret kana buntelan pakaian. Pakaian mah abdi jeung nu barudak ka kamarkeun atuh ulah dijagrakeun kitu. Ari moal mah dibawa deui mah ka girang. Ceuk Inon rada mesem. Teu hararese Nyi Sarti ngampikeun buntelan pakaian samalah dientepkeun dina lomari. Sorena sabada dalahar, Nyi Sarti jeung Inon salakina ngawarangkong di tepas. Sawalah mah esa ge aya ari budakna nu cika jeung pangais bungsu keur ngaletek alulin. Diburuan ngaradu kaleci jeung aran nu aram meni aranteng nakar ngadu kaleci urang asar ngadu kalenci ngadu pinci kaleci nu baru lidah sok di ieu di ieu nanti di kitu tadi di sintreuk. Para wargi sadaya harita mah esah tuluy nyarita kumaha ari sawah nu abahna teu kaganggu ku beuriti sawah man teu mangan parena. Nu dimaksud ku mah teh nanyakeun parena lain nanyakeun sawahna sok salah pok mah teh deui mah esa seuri. Kawas dongeng kabege sawahna mah teu atuh. Salah ceuk mah ge salah. Nu mata kopat-kotakan ngeruksak mah kabeh mangkana geus celetu. Atuh puguh abah kacida nafsuna. Harita keneh aya bejana si Uned terus init ka sawah nyaeta nempo pare. Dikersakeun harita oge ari datang ka sawah ari meunang beurit sagenep-genep terus dicacak nu dipanggang ku regang awi malah ditalian beheungna terus diasupkeun kana seuneu durukan lain ku kitu abah mah nyaan ku luasan maehan beurit teh teu gila-gilaeun deui waktos nasib duwi ka dieu heula para wargi sadaya carios nyambung nu judulna nyaeta berit bodas. Atuh para wargi sadaya Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun nuhun mugi-mugi acara ieu tiasa nyugemakeun. Sanes kirang sono atuh sanes kirang sono ai sono mana taku yang teras ngadongeng namun waktosna kabujang sae. Ulah kirang-kirang nya ngahapunten dina seueur kalepatanana para wargi sadaya mangga promios bae kasadayana sapunya repegat simpai paturai patepang deui wilujeng ka